Lulujeng tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda kelas 1. Ayeuna urang baris diajar ngaregepkeun carita ngeunaan miara kabersihan awak. Mida kacai, mida rek mandi, saban poe kudu mandi, mandi kudu bersih, lamun bersih bakal sehat, jalma sehat jauh tina kasakit. Lamun urang mandi sangkan bersih, mandina kudu make sabun. Terus huntu oge bakal bersih lamun urang nyikatna make odol. Tong hilap puk oge kudu bersih, urang dikuramas kudu make sampo. Salian tiri rambut, kuku ge kudu bersih. Kuku na kudu dipotongan saminggu sakali. Sangkan badan urang tetap sehat sareng bersih. Tah ayeuna cik jawab pananya ibu. Nomor hiji, kamana mida teh? Arek naon mida? Sangkan bersih mandina make naon? Lamun ngosok huntu, kudu make naon. Iraha urang kudu motong kuku? Bakal kumaha lamun urang hidupna bersih? Tuliskeun jawaban hidup dina buku tulis hidup. Dugi kadieu pangajaran bahasa Sunda dinten ieu, dilujeng tepang deui Minggon Payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.